Pasukan Siluman Haji Prawatasari karya Aan Merdeka Permata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Mitra Tepang Dangudeui sareng Mang Barna. Mitra, urang ngadongeng deui dongeng garapan Mang Barna kalayan judul Pasukan Siluman Haji Prawatasari karangan Aan Merdeka Permana. Hanca nukatuna waktos dinten kamari upami telepat mah parantos dugi ka nasya demeni kegeh-kegeh deing hayang nyelidik perkara kita nu jiwa sanaya dulur-dulur lain baraya-baraya lain cekiragapati masih kene netep sanaya. Nya ari kitu teh mah jeung sanajan kami kungsi deukeut. Ah, upami telepat mah parantos dugi ka dinya nya Mitra. Kumaha terasna urang lajengkeun deui wae. Sok ah kaparayun sadayana. Rumasa nya ari kitu teh mah jeung sanajan kami kungsi deukeut jeung manehna. Tapi ukur kawatesanan kumenak jeung caca. Manehna kepala rakyat anu boga pangkat Letnan VOC. Jeung kami ukur bujangna ngan ku sabab deukeut. Jadi kami bisa mireungeuh paripola katut pamadegan hirupna. Jeung kami kita nu jiwa teh lain jalma hianat ka bangsa. Malah sabalikna. Manehna mah anu kacida mika cintana ka bangsana jeung ka lemah cahina. Aduh, mari biar harap sia muji-muji kita nu jiwa teh saya di Allah sia teh bahulaku mana nanya. Untuk itu malah kami makungsi di pikang ewa buning boga dosa gitu sia kau mana nanya. Lain dosa tina kesalahan pribadi. Kita nu jiwa teh turunan menak Sumedang Larang. Anu gede katineungna kakaruhun pajajaran. Ari sedengkeun karuhun kami tetela jalma anu hianat ka nagara. Agi kami teh bawahan Ki Jungju anu basa pajajaran di Urug ku Banten. Geus mangmukakeun lawang saketeng Karaton Pakuan. Balugarna prajurit Banten bisa asup ka jero karaton. Ceuk kita nu jiwa, aki kami teh jalma hina sabab hianat ka nagara. Lamun aki kami teu boga lampah goreng kitu, cenah cantang tu pajajaran teh tumpur. Ceuk sanaya bari luk tungkul. Ingat deui kana nasib diri boga karuhun hianat ka nagara. Kiragapati seuri ngagagak mani geunaheunakeur. Ari sanaya mah ngadon beuki ngaruk. Darumah saeun meureun kolot-kolotna teh jalma hina. Sanaya yeuh. Goreng jeung alus ajeun manusia anu didangdukeun ku manusia mah tajandang tu bener. Sabab ari manusia mah nangdukeun alus jeung goreng teh sok lumasar kana kepentingan dirina. Ceuk Kiragapati sanggeus seurina eureun. Sanaya ngareret ka Kiragapati. Jing. Kami ayeuna narik nanya. Ari basukan Siluman Haji Prawatasari kumaha di ajenanana ku rakyat priangan? Nya
pahlawan anu bebela karena bebenaran jeung keadilan gitu jenah. Kurahayat diunggung-unggung diharap-harap jeung diajenan gitu lin. Sana ya unggul. Ya kumari sok kumeni. Kiragapati tumanya deui. Sana ya neuteup. Jing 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 jing. Ari kumpeni muji adawande. Ngajenan adawande. Nganga pahlawan adawande. Teban marah-marah nih nama nganggapna ka urang teh karaman. Jalma jahat. Jalma tukang ngariribeuh jeung tukang nyeun kakacauan di ditu di dieu. Marane nanganggap goreng ka urang sabab marane nama teu ngarasa diuntungkeun ku ayeuna urang. Duh, eces kitunya ari alus jeung goreng ceuk ukuran manusia mah sagalana diukur disumenerkeun kana kapentingan maranehna. Mun ngarasa diuntungkeun nya nganggap alus ka urang teh. Tapi mun ngarasa dirugikeun atuh sabalikna nganggapna oge hapal meureun tina sakitu reana raya tatar priangan pantes agemlengna ngarasa diuntungkeun ari nu ngarasa dirugikeun mah moal muji-muji ka urang moal. Cekiragapati panjang lebar sanaya mah ukur unggeuk-unggeukan. Lumadak balik deui kana paripolah karuhun sia. Mondong leutik hati dituding jalma hianat kurang pajajaran. Sabab kapan meureun ku urang banten mah bakal dianggap pahlawan. Bakal dianggap jalma nu geus gede jasana. Kapan yeuh sanggeus pajajaran jilem anu nanyeur di tatar Sunda teh Banten. Banten kasohor ka jana belia. Didareug-deug ku kaum sodagar ti Saban Mazhab. Eta teh balukar pajajaran burak. Burakna ku sabab dirurug Banten. Ari anu madak Banten bisa ngarurug alatan dibantuan ku kolot sia. Tuh, lain gede jasana kolot sia deh. Oh, gede jasana keur Banten. Cekiragapati bari neuteup ka sanaya. Tapi sakitu dipuji-puji ku Kiragapati teh ari jenis nama ukur hulang jendul eh. Kiragapati mah geus siri deui bae ningali sanaya ngahulang teh. Kaharti mun sia ngarti sukma teh. Kaharti. Sabab sia geus nembatkeun maneh dina hiji kapentingan. Coba gara mun sia kaluar dina eta lingkungan. Moal deuk ngawilah-wilah ajen. Moal. Contohnya sia montong mileung ka pajajaran tapi oge montong nincak dina panenyo Banten cicing bae di luar. Cicing di luar. Saperti sia neuleukeun beurang jeung beuting anu datangna pilih genti. Kapan dina ningali kaayaan alam anu gonta-ganti oge ari sia na teu bilu kana hiji kaayaan mah. Teu matak jadi sungal pan. Sok aya ku sia ingat-ingat. Kungsin teu ngarasa sedih. Dumeh beurang kaelekeun ku beuting. Aja wae kungsin teu ngarasa hariwang. Dumeh beuting kagantikeun ku beurang. Lamun dipikir-pikir mah sabanduanana teh lir silih elekeun. Dina hiji waktu beuting anu elek ku beurang. Tapi dina hiji waktu giliran beurang anu elek ku beuting. Da urang mah teu biluk sabeurang teu biluk ka beuting. Nu matak teu dipasoalkeun pan. Cekiragapati
kata terusan nyari dana. Tidak, ini bagi dengan sana ya ini seri teh. Nah iya ini, makai seri oi. Cekir agak pati heran. Nyamarin ayina kami oke kudu itu. Mereka kehidupan teh. Kasup ulah teing mikiranan kita nu jiwa. Iya, iya. Mending gitu. Suana kita nu jiwa teh pahlawan atau lain. Teu kudu dipatelakeun. Lamun siang ngapa teh jalma teh pahlawan, pek teh deuing hak sia. Tapi lamun batur nganggap kita nu jiwa teh jalma hianat, ceun bae hak marane. Nah, ngan ulah salah, ari pangajian anu leuwih sampurna mah ayana di Pangeran. Kagorengan jeung kahadean anu nerap dina diri kita nu jiwa. Keun urang pasrahkeun kana pangajian Pangeran. Da ukur anjeuna atuh anu uninga mah anjeuna. Ceuk kiraga pati ayeuna. Midra gaum nangu dina poe eta keneh kiraga pati jeung sanaya teh neruskeun lalambahanana. Ti cileung si teh arek mulu pakuan. Padahal poe teh geus rupeupan. Tapi cekiraga pati leuwih aman lalampahan. Papeuting batan beurang mah. Atuh bering bae duanana neuskeun lengkah saeungeus magrib. Mitra kaumdang kacapkeun kira tengah peuting duanana anyog ka kampung pulo. Nah, nu disebut kampung pulo teh sabenerna mah ukur jajaran imah anu diadegin di pulo leutik anu aya di tengah walungan Ciliwung. Cekiraga pati ieu teh baheulana disebut pulo. Nyaeta pulo Parakan Baranang Siang. Jaman pakuan pajajaran, gugusan pulau leutik di tengah walungan Ciliwung teh mangrupa tempat pangreureuhan kulawedet raja kaum Sinatria jeung para putri karaton dina mangsa-mangsa anu tangtu sok ngahaja niis di tengah pulau. Di tengah pulau teh aya balai-balai panggung tempatna para putra menak niis bari ngawaskeun kaendahan alam. Sadaun sakali mangsana pesta kuela bakti rakyat pakuan pajajaran teh sok munai di walungan Ciliwung. Ceuk kiraga pati naon ari munai teh kiraga? Ari mulai teh acara ngaralauk. Acara ngaralauk di walungan Ciliwung. Sagumna rahayat dikeprak. Ngaralauk sabisana nu bisa lintar sina lintar, nu bisa ngaraas sina ngaraas, nu bisa ngarat sina ngarat, nu bisa ngagogo sina ngagogo, lamun geus hasil dikumpulkeun heula di bayuneun menak-menak raja. Adik geus kitu mah sararea babarengan. Pesta sarukan-sukan jeung balak kecalakan dahar sagung. Puleun neungeuna beuleum lauk. Cekiraga pati mulangkeun paniningan jaman anu lawas kaliwat. Dua asadunya. Cek sanaya bari ngawaskeun pulau leutik di tengah walungan Ciliwung anu kiwari diusian ku imah panggung hateup inyuk sababaraha suhunan. Oh, hewas mah. Siapa lamun urang ingat ka parabadinya cecela euy. Alam pajajaran teh subur makmur, gepah ribah loh jinawi.
Pakaiana bro di juru, bro di panto, ngaraya di tengah ima. Rakyat naraharjan tekurang ketan, tekurang keton. Made walungan ciliwung kapan? Eh, Ces, mana aya acara mundai anu bisa dipiluan ku sararea oge ukuranna genjen pakaya walungan teh. Bener-bener pakaya sararea, pakaya alam teh bener-bener lain ukur ajangkeuneun nagara jeung pajabat, tapi oge ajangkeuneun rakyatna. Henteu di wilah-wilahnya kiraga cek sana ya. Heish, henteu. Eta geuning buktina. Boh kaum enak, boh kaum jajah, syata-ta babarengan balake carakan. Ngamangpaatkeun nikmatna hasil alam. Para menak jeung pangagung, anu nangdayunganana. Rahayat, anu miarana jeung hasilna kaala sacara walat ragu sararea. Cekiragapati bari sarua neuteup kana beungeut cai anu mangalir anca ka tebeh kaler. Anu kami nineung mah mun eta beja teh bener sakitu campur gaulna geuning antara cacah jeung menak dina jaman pakuan pajajaran mah nya. Eta geuning dina curak-curak ngamangpaatkeun hasil mundai oge meni saampar samak babarengan. Teu menak, teu cacah. Memang kitu, baheula mah memang kitu. Lain hartina menak nurunkeun harkat dedeukeutan jeung cacah. Atawa cacah cucunga hayang dedeukeutan jeung menak. Tapi anu dipiara harita mah ayana karukunan pangeusi nagara. Balake carakan saampar samak ngamangpaatkeun hasil nagara. Pentingna mah sili ajeunan. Dina nanyurkeun kajujuran. Kapan arekumaha aya nu curaling bari malingan hasil nagara? Pada pukul lauk teh diarah babarengan ku sararea. Didaharna babarengan ku sararea. Lamun mah bisa aya nu mawa gaima, da eta ece selain ladang ngademitkeun susurumputan tapi alatan ladang bagian bae. Walatra nampa sakitu. Da eta meureun kajujuran anu hari tadi demonggen. Boh kuraja, boh rahaya deh. Cekiraga pati. Ngadenge caritaan kiraga pati. Sanayama ukur batini nengwe wungkul. Da eces atuh. Etama kapan kejadian? Ratus-ratus tahun nukaliwat. Lain ayeuna. Ari ayeuna mah kapan jamana jalma? Pahawak-hawak nya mitra. Jamana jalma hayang boga alas dua piring. Padahal beuteung mah butuhna ukur sapiring. Jamana jalma hayang boga jangjang. Padahal kusuku ge geus bisa leumpang. Sawatara walas taun ka tukang. Sanaya teh kungsi ngalalana. Ka wewengkon muara beres tepung jeung kolot baheula anu masih keneh nineungeun kana mangsa bihari cenah urang pakuan pajajaran harita mah hirupna teh kacida basajana harita ki sanaya kungsi papangih jeung hiji aki-aki urang muara beres cek eta aki-aki urang pajajaran mah mertahankeun hirup teh tibang ulah paeh lamun mah dahar manehna dahar tibang ulah lapar mun mah nginum manehna nginum tibang ulah hanaang mun mah make baju tibang ulah buligir mun mah hees heesna teh tibang ulah tunuh ari jaman ayeuna mah hees sayang palila-lila. Tapi hirup hayang pasenang-senang jeung pakaya hayang paloba-loba gawena batan mere maweh ka sasama ngadon silisiku sini rebut rejeki batur lain urang kudu mere ka batur tapi batur nu kudu mere ka urang mun keukeuh teu daek mere nya direbut bae kitu jaman ayeuna mah
cek aki-aki anu kapangi di Muara Meres harita ngobrol jeung sanaya. Tah, mun inget kana caritaan si aki di Muara Meres teh, sanaya mah sok ngarasa sedih. Malah cek gerentes hatena sanaya, kapan cek ilahar nama. Jaman ayeuna kudu leuwih maju, batan jaman bihari. Ari anu disebut kamajuan teh lain bae dina kahirupan lahiriah tapi oge dina kahirupan batiniah. Nganaha atuh kabeungharan batin teh bet leuwih alus jaman baheula ti jaman kiwari. Ceuk hate sanaya hmeng. Hayu, sanaya urang muluk ka tengah bulo. Ceuk Kiragapati tuturubun ka sisi cai tapi bari rarencepan. Manehna luak kliuk si garisi kanyawan ku batur. Sanggeus ngarasa yakin yen di dinya eueuh. Sasaha Kiragapati teh ngajleng ka tengah walungan. Ku aturan mitra mun aya jalma ngajleng ka tengah cai, tangtu kudu ngagejebur. Tapi teu kitu geuning ari Kiragapati mah. Masa jeleng manehna ngajeleng beunge cai teh lir kaca teuas anu dipake titincakan. Kalawan enteng kacida suku Kiragapati ngalengkah gancang mentasan walungan. Celo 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 jeleg sakedet netra geus ngajeleng ka darat beh pintas. Dampal sukuna napak halon kana taneuh kalawan teu kadenge sora saeutik-eutik kaca. Sanggeus nangtung ajeg di tebeh peuntas, Kiragapati gugupai, sangkan sanaya geuwat mentas. Mun sanaya pipiluun mentas, hartina manehna teh ngayonan panangtang Kiragapati. Kumaha teu kitu, da sigana mah Kiragapati teh hayang mentes. Naha kabisa sanaya dina ngagunakeun elmu napak sancang teh sabanding jeung manehna. Mitra, sanaya ngagerentes dina hadena rek ngahaja mentes aing gitu. Anu eces aing teh memang kudu bisa mentasan walungan kalawan tartib teu ting kecepul kalingi ku batur. Heuceuk gerentesna sanaya. Sanggeus mikir kitu mah atuh manehna ogengan jeleng bae luncat kana beungeut cai. Plak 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 kecebak plak jeleng plak basa nangtung ajeg di darat anu aya di tengah pulo Kiragapati nyekelan tak-tak sanaya. Teu sangga sia oge jago ilmu napak sancang euy. Ceuk Kiragapati munguh matak era keur sanaya. Kumaha henteu rek eraeun? Sabab pan basa manehna lulumpatan dina beungeut cai teh. Sanajan ukur lalaunan oge tapi tetep masih keneh kadenge kocepak sora cai anu katodelan ku dampal sukuna. Ari sedengkeun basa Kiragapati anu lumpat mah saeutik ge teu kadenge sora naon-naon. Tetel panglabisa elmu napak sancang aing deh. Eleh satingkat ku Kiragapati. Ceuk hate sanaya ngaku kana kadigjayaan batur. Sia deh murid cai. Ceuk Kiragapati tetelepek hayang nyaho guru sanaya. Pikeun kadua kalina. Rei beungeut sanaya teh eceuy. Manehna ngarasa era ngakukeun ngaran Ki Santa deh. Sabab mun ngaku sarua jeung nurunkeun martabat guru. Padahal lamun ayeuna manehna kabiringeuh bodo sabenerna mah lain kasalahan guruna. Cagerentes hate sanaya eta mah bongana bae aing anu teu saestuna jeung teu soson-soson dina narima papagah guru. Caha itu ngaran guru siade. Mani kudu diri siahkan sagara. Ceuk Kiragapati panasaran.
Dumeh sanaya cicing bae. Amburanya mun cikene kami goreng gawe. Eta sabenerna lain kesalahan guru kami. Tapi ku kabodohan kami bae. Guru kami teh anu katelah mah pisan da. Ceuk sanaya masih keneh teu tegaeun ngaruksak ngaran guruna. Wow, baingan atuh guru sia mah ahli sumedangan deuleu. Ilmu napak janjang boga manehna mah hebat ngaleuwihan sasaha. Pangabisa aing teh teu satengah-satengah acan jeung manehna mah deuleu. Ceuk kiraga pati deui mitra. Beuki karasa ngera-ngera sanaya. Sabab upama kitu eces pisan. Manehna teh henteu bisa ngajaga komara menjadi guru. Rumasa kami teh murid anu basangkala ka guru kiraga. Bener kitu guru sia teh geus diwas walasan taun kalarung di sisieun leuweung Pajajaran. Munggu kitu pisan anu sabenerna mah kiraga. Ceuk sanaya tunggul. Manehna risi. Beja-beja anu salah ngeunaan kajadian begalan pati di sisieun leuweung Pajajaran sieun ngarobah anggapan goreng ti kiraga pati. Waruh nyanya euy, kisanda teh. Ceuk kiraga pati henteu nyabit-nyabit kumaha carana kisanta tiwas dina eta pangperangan. Pagawe kami oge ngarasa prihatin ku tiwasna Ki Guru teh. Ceuk sanaya bari tadina mah arek neruskeun ngadadarkeun kajadian anu sabenerna. Ngan omonganana teu kebat sabab kaburu kapegat ku omongan kiraga pati. Aing mah lain mangkarunyakeun dumeh manehna. Palastra lain. Palastra na manusia mah lain urusan urang. Ngan anu pikaruhnyaeun keur manehna. Kisanta teh euy hiji jalma anu boga kapanasaran. Manehna teh hayang babakti kalemah cai sacara sampurna. Tapi eta tujuanna teh henteu kahonta. Ceuk kiraga pati. Sanaya mah ukur bisa neuteup sabab teu ngarti naon tujuanna kiraga pati nyarita kitu. Kisanda teh boga karuhun anu dibiga ajrih pisan euy. Baheula anu jadi akina teh hiji perwira di pasukan Bela Mati Pakuan Pajajaran. Eta teh kacida bi kasarabna ku sasamana ku sabab rasa satia satuhuna ka raja jeung ka nagara hese neangan babandinganna. Da eta we ku ajri-ajrina kana jadi aki kisanta oge nepi ka boga cita-cita yen hirupna jeung paena teh hayang dipake babakti ka Pakuan Pajajaran. Nah, Ki Guru oge babakti jadi anggota pasukan Bela Mati Pakuan Pajajaran kiraga. Siapa ukur ngapejaran mulutur? Temal kiraga pati. Sanaya ngarasa era dahoreng kiraga pati oge geus apaleun geuning. Ku ajrih-ajrihna kana jadi aki. Kapan manehna mah ngaranna oge diganti nyokot ngaran akina kene? Ceuk kiraga pati. Saha ngaranna teh kitu kiraga? Nya eta Kisanda. Jadi mun sia nyebut ka guru sia teh Kisanda, sabenerna mah lain ngaran asli manehna. Da eta mah ngaran nu jadi agina. Ngaranna teh Kisanda. Mun kitu mah masih kena ayah inahong sejen anu nelahna ini santi meureun kiraga. Geuning sia make apa kana ngaran eta? Ceuk kiraga pati heran. Kiraga pati nyebutkeun
eta teh hiji tokoh dina jaman Pajajaran. Sakti manggulang mangguling sanajan manehna teh awewe. Nini Sandi teh dulur sakembaran Ki Sanda. Bedana ari Ki Sanda mah kumaha kapakuan Pajajaran, ari Nini Sandi mah milih pejah. Nini Sandi lobang teh sapagolos jeung Raja Pajajaran Harida. Sawalikna jeung Ki Sanda ari maena mah boga pamadegan cenah kumaha deh lain ka raja tapi ka bangsa jeung ka nagara. Lamun mah ngarasa bener yen nagara dicekel ku raja anu kawijaksanaanna kurang, lain kudu dijauhan. Tapi sabalikna kudu diabing jeung dipangaruhan supaya bener mimpin nagara. Ki Sanda jeung Nini Sandi teh euy dulur sakembaran anu dalit teu bisa-bisa. Tapi adi dina nangdukeun pamadegan ngeunaan ka nagaraan mah henteu sarua. Nu mata kitu sabenerna mah maranehna teh pabisa. Tapi sanajan pabisa, ari sabenerna mah ngahiji. Tapi ge, di mana meunang beja ngeunaan Nini Sandi? Sabab sia inget mah eta ngaran teh geus dilem euy, ambil 200 tahun kalarung. Ceuk Kiraga Pati, kami mah teu nyaho saha sabenerna Nini Sandi teh. Da nyaho kana eta ngaran oge alatan kapangih dina Jang Jawokan. Kami teh dibere Jang Jawokan ku Ki Guru. Dina eta Jang Jawokan aya kalimah anu nyambit-nyambit ngaran Aki Sanda jeung Nini Sandi. Malah eta Jang Jawokan teh katelahna oge Jang Jawokan Aki Sanda Nini Sandi. Ceuk Ki Guru mun kami boga kararepet anu sacara akal hese diunggulanana, kemat bae cenah Aki Sanda Nini Sandi. Kitu cenah. Temal sanaya. Geus kungsi dikemat ku sia teh. Nyeta kungsi dua kali dikemat teh. Sakali dikemat teh babarengan sarang dari Semaria. Haturan sadarek dari Semaria Agus Cidamar. Atuh sadarek Iwan Dharma Cikala Putra Bunda Selalu Sayang Jambe Merang. Haturan. Nuhun lah pangarejongna, nuhun pisan. Ditanya teh kalah ka mana wae. Bener geus dikemat? Nya kungsi dua kali dikemat. Tapi da geuning anu datang nemongan mah jiri miji tokoh Sinatria Pakuan Pajajaran anu katelahna Ki Ginggi. Temal sanaya. Basa eta ngaran disabit-sabit Kiraga Pati katemong reuaseun pisan. Aduh eta mah tokoh misterius anu hirup kira 200 tahun ka tukang. Lumadak disebut misterius deh ku sabab siga ayah tapi awah. Siga awah tapi ayah ukur sohor dina carita-carita pantun atawa sohor dina dongeng garapan Mang Barna karangan Aan Merdeka Bermana. Gitu aja deh. Malah seki juru pantun Ki Ginggi deh Sinatria Pajajaran oi. Anu salila hirupna babakti keur kapentingan nagara. Tapi teu dipikaresep ku para pangagung Pajajaran jaman harita. Asa teu ka hati ku akal. Manya ya jalma anu hirup jeung paehna dipake babakti jang kapentingan bangsa jeung nagara. Tapi teu dipikaresep ku para pangagung nagara. Itu Kiraga. Yo. Jero 800 tahun. Dengarkan sanaya. Jero 800 tahun kerajaan Sunda. Ajeg deh henteu salawasna dipimpin ku raja anu bijaksana. Hiji dua mah yo. Kabarengkeun dirajaan ku raja anu leuwih mendingkeun kapentingan dirina tibatan
kepentingan bangsa jeung nagarana. Pikeun raja anu tabeatna kitu mah hutang tuwe jalma teh kudu digawe keur kepentingan dirina, lain keur kepentingan bangsa jeung nagara. Raja anu kitu biasana mung narima panggeuing di bawahan. Sanajan bawahan alus digawe bakal dipikang ewa. Kiragapati nerangkin keayaan pajajaran baheula. Mitra Cekiragapati, Ki Ginggi teh dipikang ewa sabab mung bilu karena kepentingan kajaba keur kepentingan rahayat. Lumadak munggu aheng bikin saliwat mah. Sebab Giginggi hari daka cida dipika cinta na atukul hayat. Tapi kacida dipika cecep na kupajabat. Padahal pan kudu nama mun aya pahlawan anu dipika cinta kurahayat, tang tu bakal dipika cinta oge kupajabat. Sebab kapan tindak tanduk pajabat TKB oge jang kepentingan rahayat. Cek Kiragapati, sanges Kiragapati sasarita kitu, manehna geus nyalingker kana rungkun anu buni. Mitra kaum dangu, tita tadi teh sabenerna sanaya mah geus panasaran hayang tumanya. Naha arek naon jeung aya jug-jug naon di kampung pulau teh anu eces Kiragapati asup ka eta tempat teh mani rarencepan siga anu risi katohyan ku batur. Sanggeus meunangkeun tempat anu rada buni, gek Kiragapati teh diuk dina jojontor batu. Sanaya oge heran sabab Kiragapati teh tetelangan saukur arek nyumput di dinya we wungkul. Malah manehna teh siga-siga keur ngaraguan. Ngaraguan naon? Sanaya ge teu nyaho. Sabet diuk ditukangeun rungkun, Kiragapati geus ngajak cacarita deui. Ya kitu anu karana ban ku Kisanda guru sia oge. Cek Kiragapati mimiti balik deui nyaritakeun nasib guru sanaya. Kumaha kitu nasib ki guru teh Kiraga? Kisanda teh jelema anu kacida mika cinta ka pajajaran deui. Manehna teh hayang babakti ka nagara tapi dina mangsa-mangsa harita kaayaan nagara teh keur memeujeuhna aya dina kaprihatinan. Cek Kiragapati, nah aku sabab pakuan pajajaran harita teh keur digempur ku pasukan Banten Kiraga? Sanaya motong omongan. Pakuan pajajaran teh dina mangsa-mangsa mungkas komarana loba kaprihatinanana. Eta kerajaan anu geus hirup kurang leuwih 800 tahun lilana ti jaman kerajaan Sunda teh harita nya eta dina taun 1578 nya dikorowotan ku musuh ti jero, nya digempur ku musuh ti luar. Dina mangsa-mangsa akhir mah sakumna pangagung pakuan pajajaran teh lir anu leungiteun kapercayaan kana dirina anu mung kabawa riweuh milih lunda sakabaran-baran anu keukeuh nyekel pageuh ukur saraga ku pangkat jeung pakaya ari padahal di luar musuh geus ngadodoho jeung ngintip-ngintip bae. Gitunya Kiraga. Itu bisan kalian pakuan pajajaran zaman mungkasna deh. Geus gitu kumasa terusna Kiraga. Omong sanaya henteu sabar. Nya gitu.
nasib na kisanda deh. Maneh na hirup dina mangsa kaayaan baguan Pajajaran kerenyang haruban kehancuran. Padahal cek kami oke tadi. Guru siade keur memejehna hayang babakti ka nagara. Manehna teh lir nincak dina dua parahu. Parahu nu hiji nyaeta kacintana ka Pajajaran, ari parahu anu dua nyaeta kacintana kana agama anyar anu disebut Islam. Kisanda teh sanajan urang Pajajaran kapan geus asup Islam. Ari pasukan Banten anu teu weleh ngarorojok Pajajaran teh kapan Islam. Tadina prabadieu mah teh kisanda teh sabil. Manehna teh hayang komara Islam beuki dieu beuki nanyeur beuki nyamuang. Tapi Pajajaran oge ulah sirna. Da kahayang manehna mah sigar tengah we cenah. Islam datang tapi bari henteu ngancurkeun nagarana. Nya eta Pajajaran. Malah kahayang kisanda mah Pajajaran teh komarana kudu beuki ngajaul beuki luhur ku komara Islam. Kisanda miharep Pajajaran teh nanyeur dina adeg-adeg Islam. Tapi kumaha atuh anu kajadian kiraga? Nya kitu geuning. Mertahankeun kayakinan teh lain sakadar ngajaga harga diri. Tapi alatannya boga ajen keyakinan. Raja Pajajaran harita memang ngamerdekakeun rahayatna pikeun pipilih. Dina geder beterna agama Islam sumebar di Nusantara. Raja Pajajaran harita geus mele kabebasan ka rahayatna. Nah, arek pindah agama tina agama karuhun kana agama Islam. Ada warek keukeuh mertahankeun agama karuhun. Tah ku Raja Pajajaran teh dibebaskeun sina milih. Ngan kilang kitu. Ari raja sorangan mecena moal pindah agama. Pokna oge cenah teu gampang pindah agama teh. Ayeuna agama ieu datang nu anyar pindah karena agama itu engke kumamun datang dari agama anyar. Gitu cenah kayakinan Raja Pajajaran harita. Numadak imblangan kisanda. Majar Pajajaran kudu nanyur dina komara Islam deh. Nyahese rek bisa cumpon. Numadak sekami guru siama pikarunyaun. Sabab manehna teh kaasup jalma anu peungas harepan. Cek kiraga pati ngadenge eta dongeng sanaya mah bati ngahruk we tetela cana gening implengan hirup kisanta teh sakitu beratna tapi sakitu gede ajena. Ayeuna ki guru teh geus taya dikieuna tangtu meureun bari mawa kapanasaran hirup. Cek hate sanaya nalangsa mikiranan kahayang kisanta anu teu tinekanan. Sabot sanaya keur ngahuleng kitu. Kadenge sora anu ngagorowok. Ceuk eta sora di hiji imah panggung ngajorowok patan cara mempengo di dinya mah cenah. Mending aras supaya ka dieu kisila. Ceuk sora di hiji imah panggung teh. Sanaya riwas atuh kumaha anu boga imah make nyaho kamaranehna duaan padahal kapan eces daratangna ka dinya teh sasat rerencepan pisan. Hayu sadaya meuning urang geus kaidinan nyemah ayeuna mah hayu. Ceuk kiraga pati bari ngabelesat lumpat muruh hiji imah panggung anu nengang. Kusabab mireung kiraga pati ngabelesat lumpat ngagunakeun elmu na atuh sanaya ge sarua pipiluin ngabelesat gancang
ukur sakadet netra, dua nana geus aya diharitin golodog imah. Tekung silila panto melenge lalaunan, kiraga pati mah teu asa-asa nyelusup ka jero. Hayu saraya. Cek kiraga pati ngagupayan sanaya supaya milu asup. Sanaya teu ragu-ragu milu asup. Meureun mana kitu ge eueuh bahaya. Dalamun teu kitu mah kiraga pati oge tangtu bakal rumegag asup ka eta imah teh. Ari di jero imah kacaangan ku lampu siki jarak anu kakarincesan. Kasampak aya aki-aki keur diuk silatutug dina nengnong. Cager. Wah, Indra, anyak ka ujeung nengnong. Dinten ayeuna cekap dugi ka dieu lah. Dongeng garapan manggarna pasukan siluman Haji Prawatasari anu insyaallah enjing urang teraskeun. Nuhun kana perhatusanna. Hapunten samulai kalebatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.